Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu sadayana, miwah para bapak, hormate simkuring. Bade diturutan eta. Aya kasauran hadis Rasul. Perlu kurang diapalkeun aya bahasa upami dina kitab mah aya bahasa hadis, aya hadis qudsi, aya dauhan Allah nyaeta Al-Qur'an. Naon cenah ibu? Aya hadis, ari hadis mah maknana ti Allah, lapadna ti Rasul. Hartos teu? Hadis mah maknana ti Allah, lapadna ti Rasul. Kadua aya bahasa hadis qudsi. Ari hadis qudsi mah makna sareng lapadna ti Allah tanpa melalui malaikat Jibril. Jadi hadis qudsi mah naon? Makna sareng lapad ti Allah henteu melalui malaikat Jibril. Aya di Al-Qur'an, ari Qur'an mah lapad sareng maknana ti Allah ngan melalui malaikat Jibril. Kedah terang, urangkan sok paribahasa nyarios hadis Qur'an geuningnya. Bahkan aya nyarios hadis qudsi. Kudu terang, di mana hadis Qur'an jeung hadis qudsi teh? Upami Qur'an mah makna lapad di Gusti Allah ngan melalui malaikat Jibril. Upami hadis mah makna nati Gusti Allah, lapad nati Rasulullah. Aya di hadis qudsi makna jeung lapad nati Allah tanpa melalui malaikat Jibril. Tah ieu mah hadis. Berarti hadis mah otomatis lapadna ti Rasul, maknana ti Gusti Allah. Engke lamun urang misalna nguping hadis ti para kiai sapertoskeun bahasana teh, ya ibadi, ya bena Adam. Biasana eta teh namina hadis qudsi anu kitu mah. Mun aya panggero. Ayeuna mah hadis Rasul nyarios kieu para ibu sadayana. Anu mana cariosan Rasul teh, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tepati-pati Rasul nyarios, pasti eta cariosan Rasul teh wahyu ti Gusti Allah. Saur Rasul kieu igetanim khamsan qabla khamsin. Kudu ngalap untung anjeun anu lima samemeh datang anu lima. Dalam arti aib al-khamsata asya qobla khamsi usuli khamsi halatin. Tegesna ngalaksanakeun anu lima perkara samemeh hasil anu lima tingkah. Jadi sebelum datang anu lima teh lakukeun anu lima. Kada urang teh pasti ieu mah nu lima ieu teh bakal datangna teh jeung pasti jeung kaalaman ku sararea. Mana hiji syababaka qobla haromika. Hiji urang pasti ngalaman ngora. Terus ibu, ibu ngalaman ngora teu? Ibu lahir tahun sabaraha? Dinten naon? Masih arapalnya. Walaupun teu inget pada hari tate. Jadi apa yang ngebejaan? Hiji urang waktu ngora pasti kabeh ngalaman. Tah eta kangoraan anu dialami ku urang ai it al atoat ala kudratika qobla hujumil kibri alaika. Tegesna kangoraan eta gunakeun it alu toat migawe toat sebelum datangna waktu pikun.
Dari geus pikun mah emang teu kataklip ceuk ilmu fikih oge. Dalam arti teu diwajibkeun ibadah lamun jalmi geus bener-bener pikun. Jadi ari pikun teh kolot tapi balik deui kalakuanna sapertikeun budak biasana kitu. Ngisingkih di mana wae kadang poho di baju gitu kan. Itu bisa disebutkeun naon? Pikun da biasa jalmi mah kadang leuwih kolot teh jadi akhlak jeung paripola teh sok kembali di kana naon? Kabudak, matak sok aya istilah teu ngarti ka kolot teh. Danya datang aneh, kolot kadang tidak bisa dimengerti seperti orang kerbuk letik kadang hese dimengerti nak gitunya cerik nyayang jajan gitunya dibare jajan anger karah cerik gitu kan ngomong tadi yang jadi aneh pertama tasameme datang pikun gitunya ayah kemungkinan orang geus kolot nepikakeun umur leuwih tina 7-8 atau napi bahkan aya nu 100 tahun mah eta teh pikun mah terjadi mungkin gitu tapi mudah-mudahan urang mah dijauhkeun ya ngan bisi aya terjadi pikun ka diri urang tah ayeuna urang keur ngora kitu cek rasul teh ieu cek rasul urang keur ngora keur mangpang mengpeung masih keneh jajak gunakeun eta kangoraan teh pikeun taat ka Allah sebelum datangna ke waktu pikun. Kan orang ngadoa hayang panjang umur. Berarti lamun hayang panjang umur bakal nepi ka ikeun iraha. Kolot. Lamun geus kolot bisi keuna urang panyakit naon? Pikun. Urang masuk pikun kan? Ayeuna oge. Lamun boga utang nu nagih api-api naon? Poho. Tapi pikun. Tah sebelum datangna ayeuna panyakit pikun dina diri urang ayeuna urang ku Allah dibere keur kangoraan, dibere ayeuna kangoraan gunakeun ipalu taat. Ari taat teh naon? Atuh seueur isina taat mah nya ibunya. Sadayana ge tos pada terang. Rukun iman, rukun Islam, nya diantawisna urang ngaji, be dituna kamari mun dibahas naon silaturahim, eta kan taat. Nya sedekah jariah ibadah salat puasa haji zakat jeung sajabana. Tah eta teh ipalu taat teh gunakeun. Itu nya kangoraan urang teh pikeun ngalakukeun eta ibadah sebelum datang waktu pikun, sabab geus datang waktu pikun mah urang moal bisa ngendamel taat. Kadua, wasihataka qobla sakomika. Kadua, anu kudu kurang dilakukeun teh kasehatan urang sebelum datangna gering. Jadi mangpang mumpeng sehat gunakeun eta kasehatan teh da geuning buktina geus gering mah urang teh boro-boro daek naon ibadah nu aya teh paribahasa ceuk nu gering aduh kabita hayang ngaji kabita hayang berjamaah sok aya kitu geuningnya padahal dibere we cager anger wen jadi mang gunakeun mangpeung awak jag-jag waringhas soca awas cepil jelas papalingas gunakeun kasehatan eta teh pikeun taat sebelum datang waktu naon gering da geus gering mah buktina jalmi teh boro-boro daek salat dahar oge dihuapan diowolan oge teu asu kadang mah itu waktu naon gering matak mangpeung urang sehat yeuh nya mangpang urang ayeuna ku Allah teu dipasihan panyawat maka gunakeun kasehatan eta teh pikeun taat cik rasul kitu. Hartos teu para ibu sadayana. Da memang kasehatan teh paling mahalnya. Paling mahal kasehatan teh. Sok sanaos ayeuna di imah urang loba daging domba, daging sapi, gule jeung sajabana gitu kan. Ari ceuk dokter ulama komodi dahar matak nimbulkeun panyakit meningkat akhirna teu ngeunah gitu kan teu didahar mun sukur ditingali hartos teu jadi mahal kasehatan teh beda jeung jaman nu teu boga tapi dibere kasehatan gitu nya aya awi didahar gitu kan iwung awi teh didahar da naon teh da sagala ngeuna oye ngeuna araje cenah cepit oge didahar
itu nandakeun bahwa kesehatan leuwih mahal daripada ayeuna urang gering. Da gering mah dahar teu mirasa, sare henteu tibra, sok sanajan dina kasur busa, sok sanaos mobilna Innova atawa napi Avanza, tiungna merek Joya. Kitunya. Tapi tetap we dahar teu mirasa, teu ngeunah, teu tibra, ngadenge beja salaki hayang ka budak SMA. Jadi gering eta panyakit. Ya. Mata aya bahasa sehat wal afiat. Ya. Bentana sehat jeung afiat naon Ibu? Urang sok ngadoakeun ka batur kitu, cing sehat wal afiatnya. Cing ari sehat naon Ibu patokan sehat. Ari pasokan wal afiat naon Ibu? Hah? Sehat teh Ibu patokan sehat teh di mana-mana dohir urang sagala guna karasana itu sehat. Keur kumaha ayeuna posisi kondisi alhamdulillah sehat. Oh berarti sehat dohirna. Aya afiat. Ari afiat mah sehat batina. Batin dohirna nanti dipake ibadah kaeta afiat. Matak dina doa nake mudah-mudahan sehat wal afiat. Mudah-mudahan anjeun teh sehat dohir batin. Da aya nu kieu ibunya. Aya jalmi teh sehat sehat nama dohir nama dicek darah dicek naon oke okay, eueuh panyawa terus tapi batina terluka. Oh berarti can afiat karek sehat unggul aya gitu kan leres teu. Alhamdulillah Pak Ustaz sehat awak mah ieu teh ngan tetep ieu teh aya kanyeri dina naon hate. Nah, nyeri hate teh berarti can afiat atanapi sehat sehat mah awak teh ngan pedah waktu ngaji sok as api-api poho atau api-api torek tete-tete can apiat jauh gitu karek sehat ya sehat sehat awak teh ngan waktu na ayuna ayanu nagi sok nyumput kapara berarti can apiat sehat awak teh ngan waktu tahajud hoream waktu ngaji waktu maca Quran hoream berarti can apiat ayani jalmi teh afiat tapi teu sehat. Aya nu kitu. Kumaha? Hate mah dipake dikir walaupun doyeun gering. Kan seueur kiai ulama nu tos panyawatna mati parah tapi anjeunna teu mengeluh. Nya, teu mengeluh tapi mengallah dalam arti anjeunna selalu bunga dikir justru nikmat dina menghadapi geringna teh. Aya nu kitu ibu, ulama jeung wali mah orang mah boro-boro nikmat ngadat geringnya. Aya gambaran jalmi statusna tapi imana wali gitu kan. Jadi dibere gering teh, dibere karibu teh, justru eta teh kangeunahan. Nah make disebutkeun kangeunahan sabab urang teh diaku cenah ku Allah dibere musibah. Ari urang mah kan lamun dibere musibah teh, nah Allah teh nak deukeun teh abi kieu-kieu teuing. Ci atuh kabatureun ya Allah. Tuh jadi weh ngadoakeun batur goreng. Jadi urang mah merasakan lamun sesuatu anu kena takdir Allah nu dibikeun ka urang teu akur jeung kahayang teh Allah teh teu nyaah. Lamun Allah mere sesuatu anu akur jeung kahayang urang, oh Allah teh nyaah. Jadi urang mah kadang tibalik. Boa-boa Allah mere ka urang sesuatu anu dipikahayang ku urang diharepkeun ku urang teh eta teh panyungkun nya. Jiga budak ceurik wae urang bari nyarekan mikeun naon? Duit tah atuh jajan. Itu mere-mere nana mah tapi bari naon? Nyungkun. Hartos teu? Tak. Ayeuna urang dibere sehat, gitu kan? Maka bisi engke urang dibere panyawat, maka gunakeun kesehatan eta sebelum engke urang dibere gering ku Allah. Ari gering kumaha? Ari gering kumaha? Ari gering eta kudu atoh kadang mah. Dan teu gering mah Firaun. Nya. Leres teu?
Jadi lam urang diberi gering dalam hati lain berarti kudu atau ajrug-ajrugan lain ya tau ge. Dalam hati urang kudu husnudon atau dirinya teh bahwa urang teh alhamdulillah diaku umat Rasul lain umat Fir'aun. Kartos teh. Ah kitunya. Takeun we sok aya paribahasa kolot mada geus teu aneh ari panyawat kolot mah sagala karasa geuningnya. Sagala karasa nyeri sirah teh, nyeri cangkeng teh. Ada geus teu ada geus waktuna nyeri tong boroning kolot. Nu ngora oge sok aya kituna ibu. Komo geus taon? Geus kolot. Kitunya. Matak cing sadar diri we. Komo misalna ibu-ibu cabak ayeuna mastaka. Lamun mastaka urang rambut urang geus aya huisan, anggeus eta mahnya tong loba maksiat ibu. Eta teh ciri ayana huis teh supaya urang ningkat eling ka Allah, ibadah ningkat gitu. Ibu gara-gara huisan mastaka lu, rambut luhur luhur lindu handap. Baduh aya huisan can. Tah lamun geus aya anu huisan, eta teh geus tong mikiran deui masalah ayeuna kamadaratan komo maksiat mah. Cing loba mikiran taat we. Eta teh ciri bahwa urang teh geus waktuna ningkatkeun ibadah. Kartos teu paribu sadayana. Ai ifal al amala saleh ala siatika. Tegasna anjeun kudu midamel amal anu saleh. Hala siatika dina waktu cager anjeun. Mata kudu mangpang beungpeung teh kitu jalmi mah. Mangpang beungpeung ieu sehat. Nyatunya. Pake naon? Taat. Qobla husulimaniin kamarudin, sebelum hasilna anu nyegah sapertoskeun anu nyegah kana ngalakukeun ibadah teh gering. Iya. Nya, da emang dina kitab fikih diterangkeun jalmi anu gering mah aya ruhsah. Naon ari ruhsah teh? Kamurahan, dispensasi lah ruhsah. Eta pikeun anu naon? Anu gering seperti kieu. Urang kan teu mampu salat bari nangtung, biasa bari diuk, gitu kan? Itu rukhsah. Meunang teu mampu bari diuk, bari nyangigir, gitu kan? Rukhsah. Teu naon? Ngan meureun pedah. Kitu nya. Lamun urang keur cageur teu ngagunakeun eta kacageuran teh ngalobakeun taat, engke ari geus gering urang rek taat naon? Itu pangintenya. Da geuning geus gering mah boro-boro naik naon cek tadi ge ibadah. Nu aya hayang cageur. Nya. Dibere ditawaran susu daging mung cek nu gering teh. Mun keur cageur nawaran kitu teh. Itu kan karena saeup kudu nungguan. Nya. Da kamu hayang wareg cing loba nungguan nu gering. Wa yajuju qira'atu sakmika bil wajhaini. Bisa dibaca sakomika, dibaca sakmika biasa pembacaan anate. Ari jalmi anu gering para ibu sadayana, ketika jalmi gering ku Allah dicabut opat perkara. Hiji jalmi anu gering mah ku Allah dicabut sinar wajahna. Dan memang nu gering mah para ibu sadayana wajahna teh sok semu piasnya. Jadi sok sanajan eta jalmi teh kasep gelis, tapi ketika gering mah kahar katingalnya pias, sabab dicabut ku Allah sinar wajahna. Kadua nu gering mah ku Allah dicabut kakuatan badana. Nya matak nu gering mah diajak gelut oge sok sanajan preman kitunya. Jawara anger we moal daekeun paling tungguan ke urang geus cageur amun rek belut mah gitu kan. Nya sabab kakuatan badana dicabut nu gering mah. Katilu ketika jalmi gering dicabut nikmat makan jeung minumna. Da keur gering mah teu raos barang tuang nanaon oge dan hayang lain hayang barang tuang hayang cageur. Kaopat nu gering mah ku Allah dicabut dosana. Di urang lamun dibere panyawat atanapi aya sagala kanyeri cing emut we eta teh keur ngiparatan dosa urang. Hartos teu? Da kuncina hirup mah para ibu sadayana lamun aya musibah anu kena ka urang eta teh buru-buru istighfar da moal kena musibah eta lamun teh mah lain tina akibat sarehat dosa anu geus dilakukeun urang. Hartos teu? Jadi tina dosa eta teh.
Jadi lamun urang sagala hese hayang mamaksudan, lamun awak gering, eta teh biasana urang teh boga dosa anu can katobatan. Patak kata titi teh kitu hiji di diri, dua ka indung bapa, katilu ka dulur-dulur, kata tangga berituna kana jadi kolot ka jeung sajabana. Menta hampuraanna teh. Lamun urang boga asa sial wae kitu kan. Matak aya doa sial, ibu doa supaya ulah sial gitu nya. Supaya urang teh ulah meunangkeun ka sial wae gitu. Aya doana. Tadi antawisna nyeureukeun maca istighfar. Ngan ketika eta jalmi teh cenah cager para ibu sadayana, ku Allah sinar wajahna dikembalikeun deui. Cerah deui wajahna teh lamun jama anu gering. Tuluy dicagerkeun ku Gusti Allah. Tuluy kakuatan badana kuat deui. Tuluy nikmat makana bakal raos deui. Bahkan sok aya istilah nu gering mamayu pangmeunceutkeun hayam. Lah kitu tanya. Ngan anu kaopat dosana moal dibikeun deui mun dosa mah tegasna dihampura. Hartos teu? Eta manfaatna gering. Jadi ulah disebutkan teu manfaat gering ge ari keur umat Islam mah manfaatna aya gering oge gitu. Ngan pada urang sok teu narimakeun jeung teu apa jeung teu napakuran yang gering teh aya kamanfaatanna keur urang. Da urang mah napakuran geringna teh peus ukur kena panyakit ka urang we. Henteu mikirkeun ieu panyakit teh ti Allah, lamun Allah mere ka panyakit ka urang, Allah rek mere naon ieu tah kudu mikir ka dinya ibu. Hartos teu? Jadi lamun Allah mere ujian ka urang, ambil hikmahna, Allah rek mere naon ieu ka urang gitu. Allah rek nakdirkeun naon ieu ka urang. Lamun urang dibere katungeuna hate di antawisna naon? Gering. Ah cenah abdi mah henteu Pak Ustad anu geringna mah, tapi salaki abdi atawa dulur abdi abdi nu ngurusna. Oh berarti urang teh Allah rek mere naon ieu ka urang. Allah teh rek nakdirkeun urang supaya urang boga amal ibadah anu alus pikeun ngurus salaki atawa dulur urang anu naon nu gering eta ibadah. Hartos teu? Da ari ngurus anu gering tuluy eta nu gering ngadoakeun ka urang, maka doana bakal diijabah ibu doa nu gering mah. Itu manfaatna teh aya. Jeung nu gering kumaha Allah mere ka urang panyakit, Allah rek mere naon ka urang. Oh, urang teh supaya eling ka Allah bahwa urang teh lemah. Makhluk teh lemah ketika dibere panyakit itu aya nu gagah. Makhluk teh. Matak aya istilah cenah jalmi kuat dikadek. Lain jalmi kuat dikadek ibu da jalmi mah kabeh naon? Lemah. Pasti teurak ku bedog mah leres teu. Ngan eta bedog ku Allah dimintukeun atawa teu dikeunakeun. Moal teurak teu dikeunakeun mah nya. Atawa dimintukeun moal naon? Moal teurak. Kartos teu. Ayah ibu naonna? Doana kan teu berarti eta jalma teh gagah da kami ge jelema lemah leres. Sok batur nyake ka urang kieu curugna we singirna kieukeun. Da leles, leres teu? Lemah jalmi mah ibu. Tapi aya doana. Jadi benda eta teh dimintukeun ku saha? Ku Allah. Jadi teu neurak kana kulit urang, atanapi teu dikeunakeun ku saha? Ku Allah. Aya doana. Aya para ibu sadayana. Hartos teu? Perlu bukti ibu. Perlu bukti. Ulah lah. Nah gitu para ibu sadayana. Jadi gunakan kesehatan urang sebelum ayana panyakit dina diri urang. Kadua eta. Katilu wagina kakobla pakrika. Katilu gunakan kabengharan anjeun sebelum datangna pakir. Jadi ketika urang boga teh gunakeun eta bobo anu dibopi ka boga ku urang teh sebelum ke urang datang naon? Pakir. Dari geus pakir mah ese rek mere teh. Gitu. Jadi urang mantang ah mangpang ieu boga duit eta nya rek ngagunakeun ieu duit teh pikeun ibadah. Gitu. Supaya urang sadayana ketika geus kena pakir, geus teu boga, ah dan geus urang ayeuna cumpon misalna, ayeuna urang boga duit, ah digunakeun ibadah, rek pikeun ibadah haji,
pake naon daftar atanapi urang boga duit ah rek digunakeun ieu duit teh pikeun ayeuna masantrenkeun budak mangpang meumpeung boga duit. Nah, eta kan ngagunakeun duit pikeun naon ibadah mangpang boga duit ieu mung boga milik ieu hayang ditapelkeun tapi anu manfaat ah beli karpet masjid misalnya atanapi arek meuli Quran yang baru dak ngaraji Quran di kobong tawa meuli kitab hayang manfaat anu panjang mangpang boga duit tak kitu lamun urang boga duit teh kudu di meja-meja kitu tapi arek yang dibikin kanu kaman leuwih manfaat ganjaranna ke urang. Ibu sok ngabeja-beja boga duit ibu jarang ibunya urang mah ngabeja-beja urang teh boga duit paling urang mah loba teh ngabeja-beja teu boga duit lamun teu boga duit masuk di beja-beja alah teu boga duit ya nya nah lamun keur boga duit tara beja-beja repeh we eta mah itu kan da sieun di naon teh ya sieun di inyeum itu kan nyebutkeun teh aing simkuring mah lain nyebutkeun teu boga duit sieun kasebut fakir nyebutkeun boga duit sieun di inyeum. Lah, tiga dua atas beja-beja. Alus. Jadi ulah di beja-beja ibu. Alus nanama. Teboga duit teh ulah di beja-beja urang teh teboga duit. Jadi tamu kuang. Bahkan kudu api-api boga duit urang teh. Urang mah bedanya sabalikna nya. Di aku-aku urang teh teboga naon? Duit padahal duit boga. Ah teboga duit teh padahal mah teboga kolot mah beda. Teboga gede, aya duit mah da sap teboga bogana kolot pasti we aya nyempil dina handapeun baju tah duit teh atawa dina handapeun koran. Nah, eta duit naon? Kolot. Atanapi lamun si bapa-bapa mah ibu duitna teh dina kopiah hideung ieu tah. Loba duitan di dinya teh. Atanapi dina jaket anu aya pesak jeroan mata lamun erek nyuci bersiha naon kodokan pesak baju salaki ngan meureun ibu bakal ditangkap ku KPK sabab ibu-ibu lamun teh mah teu ngodokan pesak baju salaki kasebut pencucian uang. Kartos teu para ibu sadayana bahkan lamun bisa mah ibu gering saeutik oge ulah apaleun lamun bisa mah batur teh api-api sehat we itu lamun cek tasawuf lamun cek tasawuf ibu ieu mah nya jadi urang teh seolah-olah teu boga panyakit aya urang mah kan jadikeun alasan kadang mah nya ah moal ngaji ieu ada tengareunah badan itu nya eta kan asa teu ganah patuangan ieu moal ngaji sok kitu nya aya kira-kira kuat mah ulah aya obatna ibu lamun urang teraos patuangan obatna teh daun cau ibu daun cau tuluy make liwet tuluy make asin make sambal tuluy make coel daun sampeu eta obat patuangan. Jadi usahakeun para ibu sadayana sada acan urang dibere ka pakiran ketika urang keur aya gunakeun eta ka aya kaboga anu dipiga boga kurang teh pikeun ibadah ai imal atas sodok tegasna lakukeun sedekah bima padulaan hajatin sedekah anu mana eta sedekah teh urang boga rizkinana teh bisa nyumponan kabutuh urang geus beres nyumponan kabutuh urang akara urang sedekah. Jadi temenang memang aya bahasa temenang urang sedekah lamun urang boga hutang. Jadi ulah lalagaan ibu, ulah gagayaan. Lamun urang boga hutang, sedekah badan ari hutang teu dibayar, ulah. Lalagaan eta. Sabab lamun urang boga hutang tuluy mampu jang mayar, unggal poe dosa eta teh. Kartos teu. Matak alus keneh bayar heula naon? Hutang. Geus beres hutang tuntas paragat kakara urang sedekah. Nyeun diutang. Matak lamun hayang panjang umur kudu boga hutang. Sabab biasana anu boga hutang mah ibu ngadoana kieu. Ya Allah, tong dimaotkeun abdi lamun abdi can kabayar hutang. Sok kitu ngadoa anu boga naon? Hutang. Bayar we hutang, geus rek kabayar hutang, nyinyeum deui. Ngadoa deui kitu.
bayar deh, nginyam deh, nggak doa deh, perpanjang. Wah, ngan anger berat buka hutang salawasna jawab itu gitu mah. Mata usahakan ibu, ya matong jauh-jauh ibadah anu lakukan kurang diajar api teh timimiti buka hutang lah, sangkut paut yang jelema sok sanajan duit 1.000, 2.000. Kita pun ditata di titik ibu. Bisi orang boga kaberat kabatur ti ayeuna. Bayar-bayar sok orang bisi boga hutang. Ya mah kan kadang orang mah ngumumkeun bisi aya nu gaduh sametan ka ieu mayit. Taulah sampai kitu nu bisa mati ayeuna gitu. Hartos teu? Buah-buah batur nagihna da kulantaran 1.000 akhirat nagihna gitu kan. Mending ti ayeuna. Da emang panyakit orang mah kitu ibunya. Keur hirup mah hese di pentajang sodakoh teh. Ari geus maot mah, aduh, hayang sodakoh jeung jang ahli naon? Ahli maot. Jadi sodakoh alus kene urang keur aya kene hirup daripada dipang sodakohkeun ku jadi anak urang. Eta mah kahadean anak urang we meureun. Hartos teu? Jadi alus kene urang ayeuna keur hirup boga mikeun daripada urang geus maot ku anak urang dipang sodakohaneun. Leuwih mah gede deui. Lolobana kumaha di dalam harwa. Gitu kan? Ah gitu, matak pantes. Cek saha, cek rasul gitu. Gunakan ketika urang ayeuna benghar sebelum datang fakir. Kangges beres urang teboga hutang, kalitu kadieu kakara sok sodako. Lamun tina 100, boga duit 100.000 ya ibu. Ibu kadu atuh 100.000 teh ayeuna ibu. Wah, sok bohong. 5. Henteu nya. Ah, tuh oke lah, kadi tunya. Lamun gaduh sama tante tapi hilap, dihampura. Ya. Ngan ulang aja pepohon. Ngan usahakan, keur ngajaga nu kitu, tah. Misalnya urang teh, poho buka utang. Tapi urang teh sieun. Sieun urang teh buka utang, tapi poho. Ah, ngeusoe niat sodakoh, niat mayar utang ka sawe, ka pakir miskin, ka yatim piatu, bikeunanan. Urang boga duit 100.000, maka tina duit anu 100.000 eta teh 2.500 kudu dibikeun ka batur. Sabab 2.500 eta hak batur. Kartos teu? Ibu di imah gaduh duit 100.000, taulah dipake kabeh ku urang. 2.500 perak kudu diayat dibikin ka batur atau ka masjid karena koropak. Lamun boga duit 4 juta misalnya 100.000 kudu dibikin na. Jadi 2.5% tina impak. Ye lain zakat ibunya. Ye lain zakat. Impak harta urang, duit urang, cecekelan urang nu diimah. Jadi pangna urang teu barokah teh kitu teu napakuran teu ngiparata kawanyodakohan duit 100.000 acan urang mah nya. Kadang sok poho eta teh. Leres teu? Patak ke urang misalna na pesak teh 100.000 yeuh, ulah dibalikeun kabeh ku urang. Bikeun 2.500 perak ka saha wae. Pakir miskin ka masjid kana koropak kitu kan. Da mikeun kana koropak mah pasti nu 2.000 lecet gitu. Da lalobana anu hareuras mah nu bareureum jeung anu harejo jeung anu bari rumah. Ayana teh di wah teman di mall itunya orang wani mau wani ayana kak jatos jahat artos nyanak duit 2.000 muanya tapi ke masjid wani itu wani wani ke masjid mau duit 2.000 ke tapi lah orang ke pasar we pasar Paramon mau duit 2.000 mau wani orang ya beres tuh tamatak diajar api teh kitu di ayeuna dina eta karek duit eta teh karek duit berarti itungkeun we nya ibunya urang di sana di imah boga sabara miliar sabara m 5000 3 m sana 5150 urang di imah boga duit teh berarti contoh 4 juta cek tadi ge nya berarti 100.000 tak kudu dibikeun ka batur rek ka masjid ka yatim piatu ka fakir miskin rek ka santri ka sahawai. Terutama mikeun teh ka jalmi anu kira-kira memang eta jalmi teh butuh. Matak di data di ditu mah ibu di Tanjung Sari mah. Jadi di data ieu jalma anu mampu nu kurang mampu nu sama sekali jompo di data.
Oh iya bereun, iya bereun tapi tegede, iya pentaun. Ayah data anak, kudu nggak data tapi kadinya, eta kewajiban saha, nya kewajiban RT RW eta mah, itunya nggak data saha nu teu mampu jeung saha nu mampu. Hartos teu. Dalam di dia diaktifkan gitu ibu, urang misalnya di imah teh pasti mual kurang lah kabeh oge pasti bakal boga duit sabaraha 100 ribunya insya Allah lah ibunya insya Allah duit 100 ribu mah tiap imah teh pasti bakal boga nya ngan aya anu api-api teu boga tuluy eta di 100 ribu teh dikumpulkeun da meureun ngabangun kobong di dia teh masya Allah nya beres lamun asal istiqomah niatan urang ngainfakan duit urang kunaon urang teu barokah nya duit teh asa beak we heuh tina gara-gara urang teh kurang infak jeung sedekahna kitu eta karek tina duit encan urang teh nyodakokan ngainfakan pakaian urang baju tiung andro daleman sepatu termasuk jeroan urang geus kudu diinfakan hartos teu ari eta mah teu dibatas eta mah ngainfakan pakaian barang mah contoh urang boga baju 10 ah tina hiji baju teh kainfakan 500 perak berarti sabaraha ta 5000 leuwih gede cenah eta leuwih hade sabab dina doa teh bisi wa in kana haraman fatahirhu ah dina doa kitu kan seandainya rezeki anu dituang ku abdi rezeki anu dianggo ku abdi haram sucikeun Gusti gitu kan halalkeun kumaha cara ngahalalkeun tuangan anu geus dituang nu bakal jeung nu keur dituang kurang atawa anggoan anu geus dianggo jeung nu bakal dianggo kurang carana diinfakan di sedekahan harta urang teh hartos teu da lamun aktif sedekah mah nu pakir moal ngarasakeun pakir da katulungan teh kunu boga leres teu yatim piatu moal ngarasakeun teu boga bapa jeung teu boga inung da aya nu mere duit gitu kan lamun aktif we sakampung ieu we aktif dan nu pakir miskin teh moal meureun nya katulungan lamun urang anu bogana naon aktif merhatikeun dina masalah urusan harta urang diinfak di sedekahan hartos teu hartos teu paling bisa dengena da geuning ketika urang sakarat maot teh anu diteangan diharepkeun ku urang teh lain erek salat erek puasa hayang sedekah jadi ibu keur sakarat ke kerlek-lekan dina tenggorokan ieu keur sakarat lamun dibere kesempatan ngobrol waktu harita we diobrolkeun ku eta jama anu keur sakarat hayangna teh lain hayang nanaon erek sedekah ida jajung fa sedekah wa akun minas solihin ce Quran ieu lamun Gusti mere kesempatan keur abdi ketika abdi nuju sakarat mere kesempatan ngobrol erek ngobrol kieu abdi mah kitu lain bahasa urang mah harta bo anu dipikamili ku abdi rek pakaian abdi rek duit abdi rek naon abdi rek disodakohkeun kabeh berarti dalam arti gede manfaat jeung padilahna sodakoh hartos teu ibu terang Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim kenging pangkat lain ti jelema deui ieu mah ti Allah pangkatna khalilullah hartosna kakasih Allah itu Nabi Ibrahim tina syariat jalmi anu panseurna sedekah itu jadi we kenging khalilullah suatu saat aya nu menta ka Nabi Ibrahim menta domba cek Nabi Ibrahim tong boroning domba nu ieu nu itu ge dibikeun ku kuring cek ya cek Nabi Ibrahim asal anjeun daek maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaika wala ilaha illallah wallahu akbar cek mah cek eta jalmi anu menta kuring mah bobohongan kuring mah da lain jalma kuring mah malaikat nguji we ka anjeun itu ada kulantaran kuring geus niat rek mikeun harta kuring domba kuring nya ku kuring dibagikeun ka sakampung itu bagerna digoreng dikakeun kitu ibu aya nu menta langsung dibere nepikakeun teh pangkat khalilullah tah eta teh bahan keur urang tafakuraneun bahwa lamun urang rek mere teh usahakeun kanu kira-kira memang bener-bener butuhun sabab kadang mere kanu teu butuhun mah ibu
bisi di hare-harekeunnya. Ah, urang ge boga anu kitu mah. Ah, antepkeun lebih kakeun buruk teu didahar kumainanna teh. Mata anu kira-kira butuhkeun bere urang. Itu leuwih bungah gitu kan? Leuwih bungah. Tak cara ngabungahkeun ka batur mah kitu. Mere kanu butuh nalang kanu susah. Hartos teu para ibu sadayana. Wahaya taka kaopat qobla mautika. Gunakeun hirup anjeun, nah waktu hirup anjeun. Samemeh datang waktu maot anjeun. Sabab fa inaman mata inqotoa amaluhu. Sabab jalmi anu maot mah pegat amalna. Jadi waktuna pegat amal urang teh ketika urang geus maot. Jadi masih kene hirup mah aya kene amal. Sok sanajan jalmi gering ripuh tapi hatena manehanna masih bisa kene eling, maka wajib eta jalma teh dikir bahkan salat samampuhna. Da aya kene amal salagi nyawa dina awak urang. Lamun geus nyawa pisah dina awak urang in qotoa amalu, teu wajib amal eta dan nu maot. Bahkan nu maot mah lamun jelema maot geus diwuduan. Tuluy urang boga wudu, tuluy dicabak ku urang lain mahram, batal teu? Batal teu urang? Urang mah batal, tapi nu maotna henteu batal naonna? Wuduna. Kartos teu? Jadi sok sanajan nu maot diwuduan, dicabak ku lain mahram ku saha wae, maka teu batal wuduna mayit mah. Nu batal mah wuduna saha? Urang. Kartos teu? Jadi sada acan datang maut gunakan waktu hirup. Ketika orang napas, sabar kali orang sekali napas ibu sapoe sapeuting, hah? Tu kaetangnya, ibu sen pernah ngetang? Sekali sapoe sapeuting orang napas teh ibu ngarenghap ya jantung bergetar 24.000 kali. Percaya tuh, yang mending percaya daripada ngitung. So, nah itu deg-degan deh. 24.000 kali renghapan, napasan. Tak ketika orang ngarenghap, ibu, ya, ketika orang ngarenghap, itu berarti otomatis jantung bergetar, hirup tak. Laras tuh. Di mana pikeun mubaran panyakit anu aya di diri urang itu tina sela-sela urat urang. Matak aya ilmu naon totok, nya ilmu totok ke bisa diajarkeun ku simkuring ka santri, nya ilmu pengobatan sara totok, bahkan nu tarahum anu katarak bisa cager, nya aya ilmuna ilmu totok. Jadi dipencetna aya rahasia lah ibunya, kan bisa diajarkan ke budak ibu-ibu dia, tapi akhirnya senang ngarajihela. Jadi utama ilmu tabib, ilmu kedokteran, itu tapi bab tabib non medis. Ayah ilmunya, tapi kusimpulkan namanya di mutolaah kita nanya, tajan wantun ngajarkan namanya di mutolaah hela bab kesehatan, bab kesehatan. Tak simpuring terangnya jumlah nama getaran jantung 24.000 kali tiap hari nanti. Jadi orang sebelum ngobatan jelema cenanya cek di nepe kitab kudu apal heula. Ya hiji jelema lahirna poe naon itu kan lahir poe naon. Oke bisa apal isukan maneh bakal menang anu. Ibu hayang dikitu teh ibu. Ulah datang ulah. Nya ulah mikir dia geus tawa. Peun mikir dia. Jadi jangan tahu istilah kitu para ibu sadayana. Lamun urang ayeuna apal bahwa urang teh bakal naon? Maot. Urang teh bakal maot. Maka usahakeun ketika waktu ayeuna urang hirup gunakeun itakah hirupan teh pikeun taat. Gitu maksudnya mah.
Mangpang hirup dari geus maot mah sok sanajan manehanna hubu dunia geus maot mah ditawaran duit sakarung ge tarima moal. Moal. Sok ngayakeun lomba ibu pang ngahudangkeun nu maot, pangaleketkeun nu maot geukeun seuri bisa moal. Nya moal. Hartos teu? Tah ketika jalmi maot para ibu sadayana otomatis panyakit geuleungit. Leungit eta teh. Sok jama ketika hirupna boga panyakit geus maot mah leungit bisa dipercaya. Coba tes ku kedokteran. Panyakit teh leungit. Sabab berarti leungit nyawa jeung leungit panyakitna. Bak lamun aya leungit panyakit nya maot. Lah jama maot teh geus leungit panyakitna. Eueuh, dites ku kumaha oge. Sok sanajan boga panyakit corona, bakal leungit panyakit anama ketika maot. Sabab Allah nyabut teh lainan saukur nyawa na hukul jeung panyakitna. Gunakeun eta kahirupan teh sebelum datang maot. Ari ngemut-ngemut anu disebut maot para ibu sadayana kabeh jelema bakal maot. Cih, lamun urang mikir we sapoe ayeuna urang teh isuk bakal maot, kitu nya. Urang teh isuk bakal maot. Cih, kira-kira poe ayeuna urang nyiapkeun naon keur isuk? Daek moal urang ayeuna angkat-angkatan ulan-ulin kaditu ka dieu. Lamun urang boga pemikiran bahwa isuk bakal naon? Maot. Atanapi ku simkuring di bejaan ieu diitung. Si ibu ieu teh lahir poe anu tanggal saanu tuluy ayeuna teh bulan Dulqodah kaping sabaraha? Opat tilu. Tilu opat. Tilunya. Tuluy namina saha ke diakurkeun diitung trek. Oh, berarti ibu teh bakal maot tanggal anu poe anu persiapan teh ayeuna. Geus jualan kongkorong gelang bisa dipake kawin di ku salaki. Kartos teu bari musareuna. Cih lamun di bejaan isuk tanggal sakian bakal maot, otomatis meureun urang teh naon? Sieun nya. Sieun. Kartos teu. Mata urusan maot kuliruh min amri robbi. Urusan ruh, urusan Allah. Lain urusan makhluk. Hartos teu. Urusan ruh lain urusan makhluk tapi urusan Allah. Matak maot mah teu dibudak, teu dikolot, teu dinini, teu diaki-aki, teu dibu awewe, teu dilalaki. Waktu aja datang moal aing bisa ngahalangan. Sok sanajan teu gering heula bisa jadi naon? Maot. Naon Allah matakna ngarahasiakeun maot, teu ngabejakeun maot. Sok sanajan aya istilah jelema bisa apal. Karena takdirna jelema tina itungan. Matak sok aya istilah kiai ulama geuning rek maot teh sok aya bahasa isyarah. Nitipnya anu ternyata manehna teh bakal naon? Maot. Da geus dibere nyaho da jeung memang anjeunna aya ilmu palakna dina kitabna aya. Nya dina babul hikmahna para ibu sadayana. Kartos teu? Matak para ibu sadayana urang kulantaran teu apal jeung lamun teh mah ulah hayang apal deui jeung anu apal emang teu meunang deui nyebut ka batur pokona mah maneh bakal maot taun anu teu meunang walaupun apal ngan paling ge mere isarah ah cing loba ibadah we paling kitu ibu mah pokona mah cing loba ibadah we teh ayeuna ngan ulah ngabejakeun isukan bakal cilaka teu meunang. Paling ge sing kuring ngabejakeun isukan bakal menang anu gitu kan. Tah kulantaran urang teu apal iraha urang waktuna naon? Maot. Mangka otomatis setiap hari naon? Maot. Da urang teh teu apal iraha bakal waktu datangna naon? Maot. Mangka ngalaksanakeun ibadah teh urang kudu saolah-olah bakal naon? Maot engke sore atawa peuting dalam arti kudu husu. Kudu naon cenah ibu? Kudu husu. Contoh Allahu Akbar. Gusti, buah-buah moal manggih deui asar ayeuna. Buah-buah isukan mama maot. Supaya boga ngarasa kitu. Jadi urang teh bener-bener keur salat teh. Tah kudu nepikakeun kitu. Pangak maot dirahasiakeun ku Gusti Allah. Qulir rabbi amri rabbi. Kartos teu? Tak mudah-mudahan we nu diharepkeun ku urang, urang mah rek maot di mana wae, rek maot keur kumaha wae,
nu penting maot husnul khotimah mawa iman jeung Islam. Kitunya mawa iman jeung Islam. Ngan syukur-syukur urang ngadoa ka Allah maot teh hayang keur posisi keur ibadah ka Allah. Keur taat ka Allah ulah keur maksiat ka Gusti Allah. Terakhir para ibu sadayana, wa firogoka qabla syublika. Usahakeun ketika anjeun nyalse jongjon beres roes, usahakeun gunakeun eta waktu anu nyalse teh itunya sate acan datangna waktu anu sibuk. Waktu teh ibu al waktu kasaep, lamun cek dina kitab waktu teh seperti kenaon pedang, lamun teh digunakeun eta waktu maka bakal neuteuk ka urang. Batelat maksud netek di dinya teh bakal rugi urang lamun teu ngagunakeun eta waktu pikeun ibadah. Lamun ceuk pengusaha mah naon? Waktu itu adalah uang. Atak bapak-bapak, lamun pamajikan menta duit bere we waktu. Kan waktu itu adalah naon? Uang. Lamun ceuk pengusaha. Jadi waktu urang keur naon? Nyase nya keur teu loba pagawean gunakeun sebelum datang waktu naon sibuk ari kasibukan urang naon atuh ari kasibukan maka bege loba nya sok aya wae nya henteu sibuk dohir kan sibuk otak nya sibuk otak kumaha carana ieu neangan naon neangan rezeki neangan kabahagiaan neangan kasenangan gitu kan. Walaupun jelema teu sibuk dohirna. Aya jelema teh sibuk kan itu ka dieu. Itunya. Tah ketika nyase teh gunakeun pikeun if'alut ta'at. Atanapi qabla syuglikan yahwal kiamah. Bahkan anu maksud di dieu sebelum ke urang sibuk di yaumal kiamah, ayeuna urang di dunia gunakeun kajongjonan keur hirup di dunia sebelum engke urang menghadapi kasibukan di yaumal kiamah. Ibu yakin teu urang di poe kiamah bakal sibuk? Yakin teu? Yakin ibu di poe kiamah mah sibuk jelema teh. Sibuk neangan ka ditu ka dieu, neangan syafaat dimimiti Nabi Adam, dugi ka ke Nabi Isa, disapaatan ku Rasul. Itu sibuk. Jelema tah kasibuk eta teh bakal leungit lamun urang keur di dunia daek nyimukeun diri. Sabab fungsina urang di dunia lain waktuna senang, lain waktuna tenang, da di dunia mah tempat riweuh pikeun toat. Nya, holakna insana fi kabad. Manusia ku Allah diciptakeun teh supaya ripuh dina naon? Dina toat. Da kanikmat jeung kaneunah dunia mah sok sanajan aya emang karasana da emang aya rohmana Allah, tapi karasana kanikmat anu aya di dunia mah moal seperti kanikmat anu aya di akhirat. Saeutik sakeudeung. Leres teu? Sok jelema ka mana wae usaha mang taun-taun bali kitu geus ka imah beak ta duit teh teu kungsi sabulan kadang mah. Dinikmatina teh leres teu? Urang ayeuna neangan duit kaitu-kaitu isuk juga sore belikan kana beas tuloy di pasar dahar nikmat dahar beak kanikmatan geus daharna padahal neangan mah capeknya di isuk lebih kaken sore saeutik. Matak di dunia mah sok sanajan kurang diteangan kangeunahan kanikmatan moal matak mani pada hakikatna mah da lain waktuna meunangkeun kanikmatan jeung kangeunahan di dunia mah engke di surga. Mata kudu daek capek di dunia makan baik ngan capekna dina urusan ibadah. Kartos teu? Lu daek capek. Contoh nu nikmate naon? Nikmat sare, nikmat dahar, nikmat minum. Nikmat naon deh? Ulin, nikmat naon deh? Nikmat berhubungan suami istri. Nya, sausakeudeung ibu paling sabaraha menit eta? Leres teu? Geus kaluar mah leles kan? Leungit ka nikmat rasa. Itu nandakeun bahwa kangeunahan anu di dunia seutik dina aya nana oge. Tak
urang teh kudu neangan kanikmatan anu bener-bener hakikatna naon? Nikmat. Naon hakikatna nikmat teh? Surga. Kumaha supaya meunangkeun kanikmatan di surga? Sibukeun ayeuna urang di dunia. Kunaon? Jelas ku ibadah. Isina ibadah naon? Sarea geus pada apa? Isina ibadah naon? Da bakal karasa. Mana anu meunah jeung tenang ceuk hate ketika urang ngalakukeun hiji perkara, oh berarti eta teh ibadah, bisa kitu. Nya leres teu? Urang geus ngaji, balik ngaji dahar sok meunah gitu kan? Urang geus berjamaah, geus salat, geus maca Quran tuluy dahar sok meunah, sok tenang hirup teh kitu kan? Berarti eta teh ibadah. Lam urang geus mere ka batur tuluy ngadak-ngadak urang teh jiwa teh tenang, eta berarti alus ibadah. Kartos teu? Lam urang geus datang silaturahim ngalogok nu gering atawa napi urang datang ka tatangga kadul ka indung bapa tuluy balik teh meunang ka bunga ka tenang, berarti eta teh naon? Ibadah. Tapi sok sanajan urang meunang ka senang ceuk nafsu tapi sok rudat ka dituna ketika urang ngalaksanakeun maksiat, oh berarti eta teh goreng. Hartos teu? Nah, mudah-mudahan para ibu sadayana termasuk wabil khusus simpuring ya, urang sadayana cing tiasa ngalaksanakeun nu lima ieu. Mana nu lima teh cenah? Hiji gunakeun kangorahan urang, gunakeun umur urang anu waktu ngorah ayeuna masih kana jajak sebelum datang waktu pikun. Kadua, gunakeun kasehatan urang sebelum datang waktu gering. Katilu, gunakeun harta atanapi anu dipikaboga usaha kurang ketik sebelum datang waktuna urang pakir. Gunakeun kabengaran sebelum datang kapakiran. Kaopat, gunakeun mangpangbengpeung urang hirup sebelum datang waktu maot. Kalima, gunakeun kasalsean, katenangan, kajongjonan urang di dunia sebelum ke urang datang meunang karibu di mana? Di akhirat anu hasil akhirna supaya urang teu ribu di yaumal kiamah hatanapi di akhirat. Kartos teh Ibu? Kapahamnya? Nah eta, lakukanlah lima perkara sebelum datang lima perkara. Ieu aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana ieu hadis teh diriwayatkeun ku para ulama nyata di antawisna Imam Ahmad, Abu Naim, Imam Baihaqi, sareng Umar bin Maimun. Mudah-mudahan manfaat. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dikaruatkeun iman Islamna, dijalembarkeun bilih rezekina, disehatkeun dohir batinna, dipanjangkeun yuswana beribadah ka Allah. Anu teu damang mudah-mudahan dipasihan kesehatan sakumaha biasa. Wabil khusus nu teu damang di dieu teh saha? Dan terusna maokin terus seueur munya teu damang sadih. Ece anu lemurnya jeung Mang Anu aya. Wana teu damang cing sehat geun. Tuluy para ibu para bapak anu gaduh pamaksadan ku barokahna urang ngaos, mudah-mudahan dikobo dijabah pamaksadan urang ku Allah, dihasilkeun sagala rupina. Teras, mudah-mudahan nu kasab, nu tani, nu buruh, nu gaduh pakasab naon wae cing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh doakeun ku urang ieu tempat cing janten tempat ilmu cing barokah, santri-santrina cing maranfaat ilmuna, mana ayeuna teh nuju ka marana cenah, nuju ka santolo nya banyak. Mudah-mudahan ieu nya ku arangkat aranjeuna disalametkeun, disarehatkeun, terus cing jadi motivasi, jadi semangat deui naon belajar. Emang perlu ibu santri ngaistirahatkeun diri teh ari napsaka ani tadbir ceuk dina kitab hikam. Jadi istirahatkeun diri anjeun tina mikir. Jadi kudu aya ketika santri tuluy diajar tuluy, maka kudu aya cenah anjeunna rihlah jalan-jalan, tapi jalan-jalan anu manfaat. Itu nya anu jadi tafakur. Hartos teu? Jadi kudu ibu-ibu kudu kitu. Nya, urang ngaji ngaulaan salaki mah poe tak kali-kali mah kudu ambang ibu ka mana? Kajatos nya ka Transmart. Kudu amang kali-kali mah
atau teu bisa kajatos jeung katerangan semarat ka sawah. Kudu eta salaki ngajak ka pamajikanana teh jalan-jalan walaupun ngajak ka kebon atawa ka sawah. Sabab eta ge ibadah. Supaya naon? Pemikiranana teh naon? Cerah deui, teu rupek. Hartos teu? Henteu rupek. Itu. Matak sim kuring sumping ka dieu niat jalan-jalan ibu. Jalan-jalan murah dan gratis. Jadi di jalan teh kan suasana baru. Mata sim kuring kada mengeluh. Da, heuh cicing di imah, lieur-lieur keluar, cicing di imah, lieur-lieur keluar. Tak sim kuring loba keluar jadi karaos eta teh nya. Tapi keluar anu manfaat. Keluar erek ngaji sim kuring nya, kugu. Hartos teu? Mata urang oge kudu kitu ibu. Lamun teu boga duit, nya geus we keluar ka kebon sorangan. Teboga kebon, ya kebon batur we. Manulah di ala, lain kebon batur. Jadi kudu jalan-jalan. Termasuk santri, santri ngawpe ngaji, ngapal kenalar, ayeuna ngajak, diajak ku guruna supaya ngaistirahatkeun otakna dina mikir. Engke bakal timbul semangat deui naon? Belajar. Hartos teu? Mangga urang ngadoa sasarengan Allahumma sholli wa sallim barik amin Allah ya rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sulthanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimin wal muslimat rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa dkhilna jannata ma'al abrar wa dkhilna jannata ma'al abrar wa dkhilna jannata ma'al abrar sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhanallahi rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nas'aluka ijabah al fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.